Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الذي هدانا للإيمان والإسلام بارك وتعالى أن يمن علينا بالإحسان وَبِكَمَالِ ذَلِكَ كُلِّهِ حَتَّى نَلْقَاهُ جَلَّ وَعَلَى عَلَى ذَلِكَ وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ سَيِّدَنَا وَنَبِيَّنَا مُحَمَّدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم
wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliq wal-khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bilhaq wal-hadi ila siratikal mustaqim, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله وأحثكم على طاعة الله wa ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ta'ati ulil amri minkum la'allakum tuflihun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Inna allaha baligh wa amrihi, qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Para jamaah sadayana anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimulyakeunana, anu kalintang didoakeunana oge sakumna mustami'in mustami'at anu nguping ieu pembicaraan pribados. Melalui audio oge video streaming, siaran langsung di Blok Tempe Bandung. Oge sakumna muslimin muslimat, mukminin mukminat, di mana bae ayana, iraha bae ayana, anu sadayana muga-muga ku Allah subhanahu wa ta'ala ditempatkan dina wilayah penjagaanana. Oge ku Allah ditempatkan dina wilayah welas asihna, wilayah ridho'na, wilayah cintana, wilayah pangampurana, wilayah karuniana, wilayah nikmatna, wilayah barokahna, wilayah pituduhna, wilayah pitulungna, wilayah kamuliaan, wilayah kebahagiaan, wilayah keuntungan anu hakiki tur abadi di dunia tuk dugi ka surga sadayana. Wabil khusus anu kagungan ieu acara, anu mana urang sadayana tiasa hadir kuwasilahna niat mulyana dulur urang sadayana, salah sawio sesepuh di ieu wilayah
Bapak Haji Nanang sareng keluarga besarna. Anu mana anjeunanana ngawujudkeun ieu acara nu mulia kalayan niat-niat anu kacida agungna. Anu mana niat-niat ieu oge kacida seueurna. Nanging popokona ieu niat, yakni niat ngagungkeun Allah sareng Rasulna, Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge ngagungkeun sadaya para kakasih Allah, ngagungkeun Al-Qur'an kalamullah, ngagungkeun sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngagungkeun nilai-nilai iman Islam sareng ihsan, ngagungkeun ilmu Allah, ngagungkeun amal-amal saleh, ngagungkeun niat-niat nu agung, ngagungkeun akhlak anu terpuji anu mulia, ngagungkeun ucapan-ucapan anu marulia, ngagungkeun syiar-syiar Allah, termasuk ngagungkeun wengi Jumaah nu agung ieu. Ya nu kahiji popokona, ya. Pokok anu kadua dina raraga syukur ka Allah. Syukur atas nami sagala kanikmatan anu ku Allah subhanahu wa ta'ala dilimpahkeun ka sahibul bait sinareng kulawargana, sinareng sadaya luluhurna, rundayanana. Oge tangtos niat syukur najal mukmin mah sanes ukur pribadi sareng kulawargana wungkul. Tapi nu disyukuri teh sakada sakabeh nikmat nu ku Allah dipaparinkeun ka sadayana mukminin mukminat, muslimin muslimat. Rek bangsa jalma, rek bangsa jin, bahkan termasuk nu iman ka Allah teh sadaya ciptaan Allah, bumi na iman ka Allah, langit na iman ka Allah, aras kursi, lauh mahfud sarang kolamna, surga sarang narakana, sakabehna ciptaan Allah eta pada iman ka Allah. Terkecuali sebahagian ti dua golongan, aya anu mung iman ka Allah, yakni sebahagian ti golongan bangsa jalma, oge sebahagian ti golongan bangsa jin. Lian ti eta sadayana iman ka Allah. Maka anu disyukuri ku sakabeh jalma anu iman, di mana nyukuran nikmat teh adalah nyukuran karena nikmat ti Allah nu ku Allah dihujankeun ka sadaya makhluk Allah. Malah anu disyukuri teh oge nikmat anu ku Allah taala dihujankeun
ka kaum-kaum kafirin dina waktu hirupna di alam dunia ieu. Sabab mukminin tetap diperintahkan ku Allah nyeun kahadean kapapada jelema. Najana eta jalma teh teu iman ka Allah. Imma kahadean teh ku harta banda, wa imma kahadean teh ku tanaga, wa imma kahadean teh ku tahta, wa imma kahadean teh ku pemikiran-pemikiran anu sae, pengetahuan-pengetahuan anu sae, wa imma kahadean teh termasuk ku doa. Apakah menang ngaduakeun jalma anu teu iman ka Allah, jalma anu kafir supaya maranehanana menang nikmat di dunia ieu? Lain ukur menang, tapi oge diganjar. Dan diganjar. Mukminin menang ngaduakeun kajalma-jalma kafirin anu teu bisa teh ngadoakeun jalma-jalma kafir adalah ngadoakeun supaya jalma-jalma kafir menang rahmat Allah, menang berkahan, beh dituna menang surga. Jan ngenyai ukur sawat imana teh kitu dina jero atina teh bari tara salat. Tapi da teh salatna teh lain karana nganggap menang teu salat, tetep boga rasa salah, bakating kedul we. Gawena judi jeung lacur, ai judi jeung lacur teh da lain karana nganggap halal kana judi jeung lacur teh imak karena beki we hawa nafsuna. Hawa nafsu ima beki karena kalini hawa nafsuna ku setan. Dan oge kalini hatena ku setan. Kaelehkeun ku hawa nafsu amarahna. Nah, parentahan Allah nu wajib-wajib teu dilakonan. Tapi lain karena ngemenangkeun teu ngalakonan, tetep boga rasa salah. Teu salat boga rasa salah, teu puasa Ramadan boga rasa salah. Teu kan? Maling, madon, mabok kitu tah, ya. Judi jeung sabangsana tetep boga rasa salah ketika ngalakonan anu dilarang ku Allah Ta'ala. Tapi dina atina aya keneh kepercayaan ka pangeran. Bahwa dina atina aya keneh tekad lamun dikorehan dina jero ati sanubarina. Percaya si lain henteu yen pangeran teh Allah. Ngajawab atina, percaya. Percaya si lain henteu yen Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh eta teh utusan Allah. Hate leutikna percaya. Percaya henteu yen Quran teh dawuhan Allah. Yen Islam teh agama Allah. Hate leutikna percaya. Percaya henteu kana alam akhirat. Hate leutikna percaya. Ngan ku sabab atina kalini ku hawa nafsu amarah, kalini ku pengaruh setan, sehingga tidinya wani ngarempak paharaman pangeran, sehingga wani ninggalkeun kewajiban-kewajiban ti pangeran. Tuluy pae ah geus dosana geus teu kaitung, datang salatna ge tara tuh, puasa tara, gawe maksiat
Tapi dina atina ngenyai aya keneh kayakinan anu soheh. Karena segala anu wajib diyakini, maka jalma seperti kieu. Masih narima diijabah ku Allah sakur doa na dulurna muslimin nu ngadoakeun kalawan doa kahadean keur eta jelema. Hatta ieu jalma masih bisa dihampura ku Allah ku sabab dipangmentakeun hampura ku dulurna muslimin. Ya jalma bisa diluhurkan darajatna ku Allah. Ya jalma bisa menang welas asih Allah, ridho Allah, cintana Allah ku sabab didoakan ku dulurna muslimin. Ya jalma bisa salametina siksa kubur, bisa salametina pakewuh kiamah tina siksa naraka na Allah ku sabab didoakan ku dulurna muslimin. Ya jalma bisa asup ka surga ana Allah. Malahan darajat di surga na anu tadina kuduna dipanghanapna bisa di surga anu pangluhurna. Kan? Ku doana dulurna muslimin. Jadi muslimin di mana ngaduakeun keur sasama muslim asal aya keneh imanan masih aya celah ditarima ku Allah doana. Tapi lamun dina atina geus teu aya kepercayaan ka Allah. Teu aya kepercayaan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu aya kepercayaan kana Al-Qur'an sebagai firman Allah. Teu aya kepercayaan kana Islam sebagai agama Allah. Teu aya kepercayaan kana ka akhirat, teu aya kepercayaan kana takdir. Takdir Allah. Daya kepercayaan ka para malaikatna Allah, daya kepercayaan ka para rasulna Allah. Maka doa na jalma anu muslim nu mukmin pikeun eta jalma anu hubunganana jeung kasalametan akhirat, kan? Anu hubunganana jeung cinta Allah, jeung ridho Allah. Anu hubunganana jeung welas asihna Allah, pangampura Allah, eta ditolak ku Allah. Teu aya deui celah, kan? Lain teu hayang ngadohakeun. Tapi ku Allah ditutup, kumaha atuh? Dabongan teu iman teh. Na'udzu billahi min dzalik, tsumma na'udzu billahi, tsumma na'udzu billah. Adapun doa-doa pikeun jalma-jalma nu teu iman anu hubunganana eujeung kanikmatan dunya, ya jaiz, boleh. Ya, sing damang, moga-moga teu kan sing salamet di dunya ieu. Ya. Ya, moga-moga ya usahana itu san sing maju tuh bisa saja, bisa saja, boleh-boleh saja, boleh-boleh saja ya. Hatta sodakoh kanon muslim kengeng ganjaran, kengeng ganjaran. Bahkan Islam diturunkan ku Allah subhanahu wa ta'ala sanes ukur keur kasalametan, keur kabahagiaan, kauntungan hamba-hambana anu beragama Islam unggul. Tapi oge Islam diturunkan ieu keur kasalametan, keur keamanan, kabahagiaan sakabeh jelema nu aya di muka bumi. Bahkan pikeun kasalametan, keamanan sakabeh hayawan. Sakabeh sata hewan.
bahkan pikeun keberkahan rahmat sakabeh makhluk, hatta bumi ieu jadi pinuh barakah. Cai jadi pinuh ku barakah rahmat Allah, taneuhna, awang-awangna, hawana, anginna, seuneuna, masya Allah bubuahanana, tatangkalanana, tempatna, imahna, kendaraanana, jabatanna kabeh jadi pinuh ku barakah. Ieu keberkahan jeung rahmat Allah nempel, masya Allah, ka sakabeh ciptaan Allah. Masya Allah. Anu jadi wasilahna saha? Jalma muslim. Nu jadi wasilahna jalma mu'min. Kaimanan, kaislaman, kaihsanan, ilmu, takwa, amal solehna, kalimat thayyibahna, zikir-zikirna, salawatna, kan? Aosan Qur'ana, jalma anu muslim, eta ngundang rahmat jeung barokah ti Allah, warna-warni kasayan anu ku Allah dilimpahkeun lain ukur keur pelaku eta amal salehna wungkul, lain keur eta muslimna wungkul, lain keur papada muslim oge mukmin wungkul, tapi non muslim kabagian. Walaupun non muslim ieu kabagianana hanya di dunya wungkul. Sato hewan kabagian, tanahna kabagian, anginna kabagian, masya Allah, caangna kabagian, poekna kabagian, hingga mun caang, caangna pinuh ku barokah, mun poek, poekna ge pinuh ku barokah. Allah. Ya makna dawuhan Allah dina Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi ila akhiril ayah. Sadaqallahul aliyul azim. Anu ma'nana wallahu alam bimuradihi bidzalik. Lamun sek ahli kampung, ahli kampung di muka bumi ieu bener-bener maranehanana, ariman maranehanana, percaya penuh ke Allah, ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, percaya penuh karena segala nu didawuhkeun ku Allah sareng Rasulna. Wattaqau, di samping percaya penuh dina atina, manehna ge takwa, tegasna takwa teh ngalakonan naon-naon anu diparentahkeun ku Allah berdasarkan ilmu Allah anu sahih. Ngajauhan naon-naon anu dilarang ku Allah. Di mana ya ahli kampung, ahli kota, ahli daerah di muka bumi ieu maranehanana iman jeung takwa ka Allah, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, maka kami mukakeun mangpirang-pirang keberkahan, yakni pintu-pintu keberkahan ti langit wal ardi jeung ti bumi. Masya Allah, keberkahan turun ti langit, keberkahan keluar ti bumi. Masya Allah, langitna kebagian barakahna, bumina kebagian barakahna, hatta arasna Allah, kursina Allah, karaton Allah kebagian barakahna, tina keimanan jeung katakwaanana jalma-jalma anu muslim. Ulah dianggap ruang riung urang seperti kieu maca salawat, ulah dianggap hal enteng, tapi ieu hal anu pohara. Ulah dianggap zikir-zikir ieu, tu kan? Dianggap hal anu sepele, ieu perkara anu tohaga. Fahami ku urang sadayana. Yakini ku urang sadayana. Maka urang wajib syukur ka Allah Subhanahu wa taala bila mana
Urang dipaparinan pituduh sareng pitulung ku Allah bisa ngalaksanakeun nu diparentahkeun ku Allah termasuk riungan seperti ayeuna kieu. Bisa ngajauhan larangan Allah. Anu ieu rahmatna keberkahanna ka mana-mana. Wah, uyuh ayah ka mana-mana. Mun ati urang, panon urang, ceuli urang, irung urang kabeh dibuka hijabna, dibuka penghalangna, pasti bakal ningali, pasti bakal ngadenge, pasti bakal ngambeu, pasti bakal ngarasa uyuh ayahna keberkahan ti Allah. Pasti bakal ningali, masya Allah, hujan rahmatna ti Allah anu dihujankeun kana sagala hal tina wasilah iman, tina wasilah Islam, tina wasilah ihsan, ilmu, amal saleh, katakwaan hamba-hambana anu takwa ka Allah. Maka urang wajib syukur ka Allah. Ieu di antawisna anu disyukuri ku dulur urang, Pak Haji Nanang sakula warga. Ngayakeun ieu acara seja nyukuran sadaya nikmat ya Allah anu ku Allah dihujankeun ka aranjeunanna oge ka sadaya mukminin mukminat, muslimin muslimat khususna, oge ka sadaya makhluk Allah pada umumna. Ngiring syukur, kan? Ngiring bingah, ngiring bahagia. Insyaallah. Ieu niat anu kadua, anu pokok. Anu diantawisna ieu dina makna syukur aya anu paling difokuskeun ku sahibul bait, nyaeta syukur ka Allah atas diciptakeunana, atas dilahirkeunana, atas diutusna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di alam wujud makhluk ieu oge atas dipilihna ieu sahibul bait, termasuk mukminin mukminat, muslimin muslimati, umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Allah dipilih janten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ku Allah taala dipaparinan kabar gembira bahwa umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah khaira ummatin ukhrijat linnas. Ku Allah didamel panghade-hadena umat anu digelar ku Allah anu jadi kamanfaatan nu kacida pohara pikeun sakabeh manusia. Allah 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 Allah. Oge syukur ka Allah atas dipilihna oge ditetapkeunana jungjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi, sebagai rasul. Pikeun ieu umat akhir zaman termasuk pikeun Pak Haji Nanang sakula warga, pikeun urang sadayana, ieu anu paling pokok anu disyukuri. Sabab nikmat anu paling ageung di alam semesta ieu tatkala Allah nyiptakeun cahaya Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng Allah ngajantenkeun ieu cahaya Nabi urang sebagai bibit buih sakabeh kaayaan, sakabeh makhluk Allah tiwit harita dugi ka teu aya ujungna. Oge janten bibit buih rahmat Allah nuku Allah digelar ka sadaya makhlukna. Anu janten bibit buih sagala kasayan ti Allah subhanahu wa ta'ala anu ku Allah ditaburkan kasadaya ciptaan anak. Naon anu jenten wasilah pertama anu jenten bibit buitna adalah cahaya jungjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaya maulid anu paling pertama. Ay maulid de naon kelahiran cek basa urang. Kelahiran di dieu
aya tahapanana. Kelahiran saha anu pang agung-agungna teh aya deui. Iwati kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dupi kelahiran jungjunan alam sallallahu alaihi wa alihi wasallam aya sabaraha tahap? Oh, sababaraha tahap. Kelahiran tahap anu paling pertama Nabi urang sadayana tina nurna Allah samemeh kabeh makhluk dilahirkeun ku Allah. Nu aya teh Allah wungkul. Ya? Bumi langitna ge can aya, aras kursina can aya, surga neraka can aya. Nu ayana Allah unggul. Tatkala Allah Subhanahu wa taala menghendaki bade nyiptakeun alam semesta anu upluk aplak ieu. Anu kacida istimewana ieu. Anu mana urang teu aya anu apal kana ciptaan Allah. Imma kana jenisna, kan? Kana rupana, sifatanana. Komo kana rahasiana jeung hikmahna mah. Anging saeutik tina ciptaan Allah. Lobana urang teu dipasihan terang ku Allah. Lamun berbicara rahasia jeung berbicara hikmah ciptaan Allah mah komo. Najan aya awak urangna tapi lamun ditanya kabeh akal manusia tentang rahasia jeung hikmah anu ku Allah disimpen dina penciptaan jasad urang unggul, tongkah berbicara roh tina ujung rambut nepi ka ujung suku, maka kabeh akal manusia kebehanana tumpul kebehanana. Diwit jalma diciptakeun nepi ka poe kiamah, alam dunya ieu disirnakeun, moal aya nu mampu ngungkap kana rahasia ciptaan Allah hiji weh, teu kan? Masya Allah. Saking poharana. Rahasia-rahasia anu ku Allah diciptakeun. Anu mana ieu nuduhkeun kana maha kawasana Allah. Nuduhkeun kana maha sucina Allah tina sakabeh sifat kakurangan. Mun masih kabaca ku makhluk lain ka pangeran. Teu kan? Teu kabacana, teu kan? Damelan pangeran. Komo rahasiana damelan pangeran? Eta ngahaja ku Allah. Allah bade nemongkeun kan ka maha suciananna ka urang sadayana ka sadaya makhlukna maha suci tina sagala kakurangan jelema kan nyeun gelar profesor doktor dan sebagainya nah eta teh gelar naon gelar kaelmuan. Nepi ka mana eta teh kaelmuanana teu disebut kanyaho teh. Ah, ternyata. Kan? Sekeprul oge henteu. Tina rahasia ciptaan Allah. Mun sakabeh akal manusia, sakabeh akal bangsa jin, sakabeh akal setan, sakabeh akal malaikat ku Allah Subhanahu wa taala sina menelaah kana rahasia ciptaan Allah, maka mun dikolektifkeun kabehanana keukeuh wa ma utitu minal ilmi illa qalila dawuhan Allah aranyeun teu dibere kanyaho ku kami kan angin saeutik teh kanyaho anu ku kami dibikin ka aranjeun teh tah nu saeutik teh ieu teh meunang ngumpulkeun bisa kabeh kekuatan akal kabeh makhluk
Ella kolilante lain tisa urang lain tina kolektif. Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah. Nah ieu maulid pertama. Aya deui maulid teh maulid kedua. Naon ari maulid kedua? Maulid Nabi urang sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulid kedua adalah maulidna ruhna junjunan alam sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anu mana ruh Nabi urang diciptakeun ku Allah pangpayuna deui. Padahal sakabeh ruh makhluk ku Allah diciptakeun. Urang teh jasad urang didamel ku Allah, roh urang didamel ku Allah, tapi roh urang leuwih ti heula tibatan jasad. Tapi teu aya roh anu paling payun diciptakeunana, angin ruh jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu mana ruh jungjunan alam, kelahiran ieu ruh jungjunan alam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ieu jadi sumber rahmat, jadi sumber keberkahan, masyaallah. Sumber kasayat sabak dan nur mantenanana anu awal, masya Allah. Anu mana tina nur anu awal? Allah nyiptakeun malaikat, nyiptakeun sadayana para nabi, Allah nyiptakeun para walina, Allah nyiptakeun arasna, nyiptakeun bumina, langitna, lauh mahfud, kolamna, surga, narakana, oke, sadaya alam ku Allah diciptakeun. Tina naon bibitna? Tina nur, tina cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka maulidul alamin, kelahiran kabeh alam, kabeh makhluk, eta minuri sayyidil awwalina wal akhirin, tina cahaya junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng aya deui kelahiran teh. Kelahiran naon? Kelahiran jasad. Dan anu mana kelahiran jasad sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eta aya dua. Hiji kelahiran jasad jungjunan dina lebet rahim nu janten ibuna. Begitu jasad sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ku Allah diwujudkeun, diciptakeun dina rahim nu janten ibuna, maka eta jasad masya Allah janten sumber keberkahan, sehingga teu aya rahim anu ku Allah diciptakeun upang agung-agungna angin rahimna sayyidatuna Aminah radhiyallahu taala anha, ibuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masyaallah, ibuna junjungan kenging pangkat anu kacida luhurna, insyaallah. Fahami ku urang, di mana setiap punggung-punggungna jalmi-jalmi anu marulia, setiap rahim-rahim sucina jalmi-jalmi anu aragung di zaman Nabi Adam alaihi salatu wasalam, Sayyidatuna Hawa alaihi salam, lungsur turun-tumurun cahaya junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku Allah dititipkeun dina tulang punggungna kakasih-kakasih Allah, oge dina rahim-rahimna kakasih-kakasih Allah, tidieu ngalih ka dieu terus setiap anu kaancikan cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka ku Allah diluhurkeun pangkatna. Tapi Sayyidatuna Aminah radhiyallahu ta'ala
anha kenging. Anugerah ti Allah teh ketika cahaya ngancik dina rahim anu janten ibuna yakni Sayyidatuna Aminah, Masya Allah, ieu cahaya ngancik ditambih deui sareng naon, sareng jasad Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku Allah diciptakan, dibentuk dina rahim ibuna, ditambih deui dilibetkeun ruh anu teragung, ruh Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana jasad Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatkala aya dina rahim saha ibuna Sayyidatuna Aminah radhiyallahu anha, lengkap rahim-rahim nu beh ditu, tulang punggung nu beh ditu hanya dititipan cahaya, cacak dititipan cahaya wungkul tos sakitu agungna. Tapi rahim Sayyidatuna Aminah radhiyallahu taala dititipkan cahaya jasad ruh Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Fahami? Ya. Aya deui maulid adalah maulidur ruhi wal jasad fid dunya. Lahirna ruh sarang jasad di alam dunia ieu. Tak ieu anu disebat maulid anu umum. Maulid nu umum mah ya, wiladah teh adalah lahirna jasad anu aya ruhan, kan? Lahir ngalih tina rahim nu janten ibu ka alam dunia ieu. Tak eta disebut maulid ieu umum. Padahal jungjunan alamah ieu teh fase kasakian tina maulid fase kasakian maulidur ruhi wal jasad fi alami dunya, di alam dunya. Maka ieu alam dunya Masya Allah meunang keberkahan anu luar biasa, rahmat anu luar biasa, Masya Allah anugerah anu uyuh ayah ka ditu ka dieu luar biasa tina kehadiran jasad nu ruhna jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sing emon anu mana lahir jasadna wae ieu jadi titi mangsa di alam dunya ieu, titi mangsa sagala kahadean, titi mangsa sagala kahadean. Naon bae ngaran kahadean, kan? Hari apa dimulai ku Allah Subhanahu wa taala di muka bumi adalah hari dan saat dilahirkannya junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dek berbicara, kan? Naon bae kahadean, kan? Atek lamun urang hayang memperingati naon bae nilai-nilai kahadean, maka kumuludan mah kababad kabehanana. Ya. Aya hari naon geuningan? Hari santri. Kan? Hari santri. Ti iraha mimiti bijil santri. Rian. Titi mangsana ti iraha. Kan? Hari santri. Hari ulama, kan? Keke titi mangsana tina kelahiran Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatta hari nabi, hari rasul, walaupun secara jasmani para nabi, para rasul dilahirkan ti payun, tapi kan ruhna sareng jasadna diciptakan ku Allah tina nur cahaya nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tina kelahiran cahaya nu paling awal keukeuh kabehanna ge tina maulid. Ngan aya maulid nu beh ditu, aya maulid nu di dieu, aya nah itu kan. Aya hari ibu, gitu kan. Da kabehanna ge tina maulid. Lajeng aya maulid berikutna. Naon maulid berikutna, Haji Salim? Maulid berikutna lain maulid manuk.
Maulid risalah. Maulid naon? Naon risalah? Risalah yakni karasulan. Apa itu risalah karasulan? Risalah adalah ilmu yang sangat sakral, ilmu yang sempurna, petunjuk dari Allah, kan? Nuku Allah diwahyukeun ka junjungan alam Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge nuku Allah diperintahkeun ka nabi urang, kan? Kedah dijalankan, diamalkan eta ilmu, lajeng ku nabi urang diamalkan kalawan sempurna. Oge anu eta ilmu ku Allah Ta'ala diperintahkan ke Kanjeng Nabi Muhammad SAW, kedah diajarkan deui kanu sejena, ditablegkan deui ka sakabeh manusia jeung bangsa jin di muka bumi. Ye, sahajal ma anu bisa ngamenangkeun ieu ilmu, ngamalkeun ieu ilmu, ngahak jadi ahli surga na Allah, ngahak eta jalma bisa pendak sareng Allah, bisa caket sareng Allah, bisa ngaraih ridho Allah, bisa ngaraih cinta na Allah, bisa ngaraih welas asih Allah, bisa ngaraih barokah Allah, bisa ngaraih pituduh pitulung Allah, bisa ngaraih ijabah ti Allah, bisa ngalai segala kasayan di Allah. Dohir batin dunyana, di alam kuburna, di akhiratna, nepi ka di surga salalawasna. Moga urang sing kaasup golongan eta. Allah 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 Allah, ya ilmu Allah anu mana urang sakabeh mukminin mukminat muslimin muslimat diparentahkeun ku Allah kudu neangan eta ilmu. Mun urang tiasa neangan ti Rasul bagja, mun teu tiasa urang tepang sareng Rasul ti ulama-ulama Allah anu aya di masa urang, mau tidak mau kudu diudag ku urang, diteangan ku urang. Kajenteung jauh wayahna urang kudu nikreh neangan ilmu Allah ti eta ulama. Mun eta ulama aya di tengah lautan, wayahna urang kudu nyorang eta lautan. Pikeun kasalametan, kabagjaan, kamuliaan manusia jeung bangsa jin tidunya nepi ka surga, angin hanya ku ilmu Allah anu diwahyukeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya ku eta. Mun bisa ku manuk mah, lah dek ngeborong manuk dah tu. Ya, mun bisa ku manuk, ya kajen ku manuk. Hayang asup ka sawarga ku manuk, dah tu bisa dah kudu ku ilmu. Di mana geus menang ilmu, tah kakara manuk bisa berarti mun di ilmuan mah. Ya. Mawi ku beribadah diajak Kang Haji Salim, ieu sahadi Kang Apeh di dieu. Sok saya nu sok tukang manuk, ieu manuk sina bisa asup ka surga kumaha carana? Sok kainya baik rek di pegarkeun-pegarkeun dirinya engke hasilna. Ieu manuk nu sah dijual belikeun, baik jual belikeun, nu teu sah dijual belikeun kurang duitkeun kalawan lain ngical galeuhkeun datiyahna eta manuk, tapi ngagantian ngurus. Sabab teu kabeh manuk halal, jang. Ayeuna seperti ekek atawa seperti beo anu kareitu pan haram eta mah didaharna. Lamun haram didaharna seperti heulang jeung sabangsana. Nu kitu haram dijual belikeunana, teu meunang akad jual beli manukna. Tah mimiti tah, jadi nyaho tukang manuk tah. Aing kakarak nyaho aing. Jadi nu dihakan ku aing ladang jual meuli manuk teh kabeh jadi haram deuh. Ha! Itu. Kajeun teuing payu ayeuna manukna 100 juta, 200 juta. Haram we, lamun tadi akadna salah. Jadi kudu akadna naon? Akadna ieu mah manuk teh abdi mah tah rek ngagantian buruh eta buruh tah sabaraha 100 juta kok.
Teh nya. Lamun manukna sifatna si gajapati, gitu kan? Anu halal di dahar menang jual belina eta mah. Teh kan? Ye japati japati kelepek ye, teh kan? Ya, dek atas erek bawah hanapan luhuran gitu kan. Kok dah sekian puluh juta menang dijual belikan. Ah, Haji Salim. Ah, ye ya manuk-manuk tak sok ayeuna urang pegarkeun, sok ayeuna ku urang diduitkeun. Geus diduitkeun urang niatna berjuang di jalan Allah, belikeun kana semen, kana besi tu keur nyen ponok. Semangat Haji Salim. Oh, sok bulak-balik ka ditu ka simpang. Boyang ngugut manuk di simpang, oh, dijualan Haji Salim teh gitu. Belikeun kana besi, belikeun kana semen. Ah, pek itu mah. Murai urus sina alus itu tah. Sok kayaknya duitkeun sekian puluh juta atuh kamari anyarkeun geus ngajual manuk murainya. Ya jadi semen jadi itu. Ya, tapi make ilmu keukeuh nu jadi sababiah mah lain manukna naonana? Ilmu na ari ku ilmu mah jang manuk nu ujang oge. Manuk nu ujang Masya Allah bisa hiber ka sawarga jang. Dina hadis sahih jang begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antarana nya eta cenah jima anu halal kanu jadi bojo. Sahabat ieu kaget. Ya Rasulullah, eta jalmi. Heueuh, jalmi teh kan ieu teh ngalajur hawa nafsuna jima mah. Lain kitu Kang Haji Salim. Tapi naha jadi meunang ganjaran kitu? Dauh jungjunan eta cenah lamun ku anjeun digunakeun ayeuna dina haram gitu kan? Digunakeun teh lain di pamajikanana. Teu kan? Di awewe anu lain pojokna anu teu halal di jimana apakah eta jadi haram teu tuh jadi haram maka da ujung-ujungan pon kitu deui lamun ditempatkeun di bojokna anu memang eta teh halal maka eta jadi ganjaran mantak lamun eueuh gawe amal soleh, salat mung, ngaji haroream di kamar aja pamajikan. Tapi ngebejaan nih kah pamajikan. Aranjeun awewe ngaji Quran kedul, tahajud kedul, ya, salawat kedul, sodakoh tara, gitu. Nah di kamar we salaki we kayaknya bercinta we bercinta. Tuh kan? Nyameunang kan? Tak kita, wah tinggal we. Sakuran henteu seuri nyiah gitu kan. Mata pang rugi-rugina lamun lalaki teu boga pamajikan. Awewe teu boga salaki. Rugi kacida. Nu kitu teh ngamubadirkeun awak sorangan. Mubadir atuh. Kamu badir atuh. Kan? Gerebek gitu kan? Nyerangan murkan ngeunah kitu nyerangan. Deh, itu katirisan. Kan? Siga manuk beo teh geuningan ya. Di mandian di kieu we. Ulah rido hirup sosora. Sosorangana. Tong asa alus ulah. Leung mun salat loba. Baca Quran loba ima kedul ngada nyong ngoprek HP we gitu kan ah ese kayaknya gitu kan nyonyo pamajikan kayaknya atuh bener ce nya atuh dicoba tuh nya atuh gitu tah pamajikan teh ulah embung. Ayo dicoba ku salah kita. Kudu alhamdulillah diniatan we sekalian gitu.
diniatan ngalaksanakeun perintah Allah gitu. Kitu diniatan itu perintah Allah ngalayani salaki teh gitu kan. Kitu matak alusan boga awak teh gitu kan. Amay puguh ieu ceuneunna. Emang geus magote di gote-gote atuh. Aduh. Tumai. Namun rumah saya beki dia beki gote, buru-buru dipulas. Oh, dipulas, dialusan, gitu kan? Guguru ke tukang manuk kayaknya. Eleh, manuk mau kejem, wah, segala. Tukang manuk mah diurus bener-bener. Ya, anu budik oge jadi luis. Ya. Tah gitu. Kartos, kartos itu jadi anu jadi wasilah teh ngan hiji bisa selamat bisa asup ka surga teh ya kunaon cenah ku ilmu, ilmu Allah, ilmu wahyu, ilmu Islam, si inget teu kabeh ilmu itu matak sing rajin ngaji ka ulama sing rajin ngaji. Di ilmuan mah ieu barang teu pira ge, matak jadi ganjaran nu pohara matak Allah ridho ai di ilmuan mah. Gawe saeutik ucap ukur sa kalimat. Sedekah ukur sakeprul tapi di ilmuan ku Allah dihargaan kalawan penghargaan anu pohara. Ngan lamun teu di ilmuan kajeun warwir-wir ngaluarkeun harta sapoe 10 miliar. Nya gawe tanaga ripuh ai teu di ilmuan mah eueuh piga nyaraneunana mantak mimitina tina ilmu heula ka hartos henteu teh tong hees kade tong hees alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, tong boro mah salat di ilmuan mah ye. Tai kotok di ilmuan mah matak asup surga. Ngebahkeun hayam. Gesrot deui, gesrot deui. Teu diima. Aduh. Ya. Tong stres. Naon sabab nak tinggal ilmuan we. Enak ayam, ayam batur lain urang. Udah dibencit ku urang tuh bisa. Geus luncat deui kaburuan imah urang gitu. Geus modol deui. Ya. Tong pusing. Ya. Jadikeun ka sawarga tah tai kotok teh. Kumaha carana ilmu? Allah Ta'ala meretai kotok dina buruan imah urang, dina lantai urangnya, di bata urang, Allah terek ngesukun ke surga melalui tai kotok. Melalui tai hayam. Tahui proyek di surga. Beksi cerot, apan wajib mersihan tina najis lain? Ayo wajib teh lain diparentahku Allah. Diparentahku Allah teh ya. Ayo ngagugukan parentah Allah teh menang ganjaran, menang surga. Tah gitu cerot, euy bisa geun bersihan. Oh, munang ganjaran. Tina sakali modal hayam teh. Tina 10 kali komo. Tuh aya di ilmuan mah kitu. Ka hartos henteu? Kata kudu di ilmuan. Kudu rajin ngaji sararea. Bagja, nya bagja. Urang dididik ku para ulama urang. Lamun menang kanikmatan, syukuran naon bae kanikmatan, sok ngayakeun pangajian bagja. Urang teh kudu nganuhunkeun ka para ulama. Ieu Kang Haji Nanang sakulawarga beres bumina kitu.
Alhamdulillah dicagerkeun, dibagerkeun ku pangeran. Alhamdulillah ieu masjid tiasa rengse. Alhamdulillah. Namé ngadongeng anjeunna teh begitu Buya ka dieu milu salat asar hari teh. Cenah pas Buya ka dieu make jeung ngaretek dina manah make jeung hayang ngomean masjid. Alhamdulillah jadi alus ieu masjid. Alhamdulillah syukuran ka Allah Subhanahu wa taala imah alus masjid. Alus nikmat nyaman merenah genah dunya. Alhamdulillah itu syukuran. Syukur. Itu disyukuran. Ayeuna ku ya sahibul bait anu mana sajalma anu nyukuran kana nikmat di pangeran lamun disyukuranana hiji maka ku Allah ditambah talawan tambahan anu teu aya itunganna tina hiji ya. La in syakartum la azidannakum mun maraneh kabeh bisa syukur ka aing kana nikmat anu ku aing dibikeun ka maraneh la azidannakum maka aing janji pasti aing rek nambahan eta nikmat sakumaha nambahanana da teu disebutkeun hiji dua tilu sapuluh henteu cinget syukur mah beda jeung amal soleh. Amal soleh mah jeung dihitung ku Allah Ta'ala manja bil hasanah falahu asyru amsalihha. Sajalma anu ngalakonan kiji kahadean teh kan ku Allah diwales 10 RT pang seutikna. Kadituna mah aya 700 kadituna bigairi hisab ai syukur mah handeul azidanakum dipoekeun ku Allah Ta'ala. Teh kan? Dipoekeun ku Allah. Tina syukur mah ieu ganjaranna ge pohara teh matak seseueurna jalma anu bisa makrifat ka Allah nu jaradi wali eta min toriki syukri tina jalan syukur ya tina jalan syukur teh ketika alhamdulillah diresapi dirasakeun kabeh nikmat ti pangeran nangis kitu saking poharana nikmat ti Allah Ta'ala nuhun Gusti damelna teh alhamdulillah alhamdulillah sagalana teh ku Allah diurus ku Allah karasa celecepna kana ati kan karasa gayuhanana Allah tu kan Masya Allah kabageuranana Allah kasayanana Allah tapi kana rarangis narangis teh kitu isi ku Gusti yeuh nikmat anu pohara nepi ka kurasa eta hijab-hijab panghalang antara ati jeung pangeran robek tah kurasa eta teh digedor terus blos nepi ka nepi atina ka Allah Ta'ala dan sing loba naon masyaallah tah kitunya. Soar deui paniatan-paniatan sahibul bait imah keur nyaritakeun sawareh paniatan we kokojona wungkul ya sakitu ge cukup insyaallah ya ngaji keur dina musim pandemi mah moga-moga ieu teh jadi sabab hilang sakabeh wabah hilang sakabeh panyakit ya, boh ti Indonesia boh ti alam dunya ieu terutama COVID-19 saenggalna dicabut ku Allah. Ngadoa sing mineng ngadoa. Terus jalankeun protokol kesehatan ku sadaya. Sing mineng mandi, sing mineng wudu nya. Sing mineng, sing bener wuduna. Ya. Lain ukur cuci tangan unggul keur umat Islam mah wudu kabeh cuci. Tuh. Baham cuci, pangambung cuci, wajah cuci, itu panangan, sampean. Ah, gitu, cepil-cepil. Nah, lain cuci lengan wungkul, lain. Gerapek sing minang wudu. Popoko, namun hayang salamet tina sagala kagorengan bersihan ati. Tina sakabe sifat-sifat anu tercela. Maka bakal dijauhkeun ku Allah tina sagala kagorengan dunya akhirat di mana ati geus dibersihkeun tina sakabeh sifat-sifat ati anu tercela. Moga ku Allah dibersihkeun ati urang sadayana tina sakabeh sifat-sifat ati anu tercela.
Muga didangdanan ati urang sadayana kalawan akhlak anu terpuji. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi wa sahbihi wa lamma tamma min hamlihi sallallahu 'alaihi wa sallam. شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وأن للزمان أن ينجلي عنه صداه حضر أمه صلى الله عليه وسلم ليلة مولده صلى الله عليه وسلم آسية ومريم عليهما السلام في نسوة من الحضيرة القدسية وأخذ المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على صلى الله عليه وسلم ya Nabi salam ika ya Nabi salam ika salawatullah alaika ya Nabi salam singkari حيث أوتي دعوة
ala habibika sayyidina Muhammad qaraba wa tabi'i wa tabi'i tabi'ina lahum Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina sallim wa barik ala sayyidina بارك على سيدنا على سيدنا محمد في المرسلين محمد في كل وقت وحين صلى وسلم وبارك على سيدنا محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله عباد الله الصالحين اللهم بلغ روح سيدنا محمد من نادى نبيا عن أمته وأد الوسيلة والفضيلة والشرف الدرجة العالية الرفيعة وبعد
Ya Arhamar Rahimin. Allahumma bi hurmati hadzal nabil kathihil qawim ij'al bi hurmatihi wa ahsurna bi madhihi wa nusratihi وأنزلنا في قصورها معه في قصورها فإنه أول ما ينزلها رحمها اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم واسكننا بجواري المقيم اللهم إنا نسألك بجفا كلنا وعزا الأطهار وأسلم من يسير أعمالنا في الإعلان والإصرار وارحمنا برحمتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون رب العالمين وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم جل الله له الفاتحة sab-sab sing salamet banget para rezeki jauh balai golong masyaallah alhamdulillah sing pinuhku barakah sadayana dikumpul segala hajat kurang sadayana masyaallah tabarakallah ya alhamdulillah Masya Allah, baik Banser Asyifa maupun Banser di Ansor, alhamdulillah. Moga-moga sadayana pada keng limpahan rahmat kasayan bakal keng sadayana amin. Sakitu nu kopi hatur was. Tos tong sasalaman. Wih, benar-benar.